Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Aturan orang kali Abah tepang deui dina atikan bahasa Sunda. Mudah-mudahan dina dinten ayeuna urang sadaya aya dina Ginanjar kawilujengan. Insyaallah dina dangat ayeuna urang guar ngeunaan sisindiran. Naon atuh cenah ari sisindiran teh? Sapertos kumaha atuh ari sisindiran teh? Insyaallah mangga kurang regepkeun kade kakantun alat tulisna salang sagarupina ulah dugikeun ka Malaweung. Urang kali Abah di mana we ayana sisindiran teh mangrupikeun hiji karya sastra anu bentukna mangrupikeun puisi atanapi ugeran anu dibungkus anu diwengku aya anu namina lisan atanapi bait aya anu namina padalisan atanapi baris anu ngagaduhan cangkang sinareng eusi. Pada lisan pada umumna mah aya opat. Namun aya oge dina salisan teh ngagaduhan dua pada lisan. Rata-ratana dina sapada lisan aya 8 engang. Atanapi aya 8 suku kata. Kanggo naon atuh sisindiran? Atuh geuningannya ari orang Sunda mah telah ngabogaan kepribadian DP-DP handap asor malahan mah boga kahayang oge tara togmol istuning sok disindir sampir tilu rupa sisindiran upami ningali kana wangun sisindiran hiji aya anu namina paparikan aya anu namina rarakitan jeung katilu aya anu namina wawangsalan. Kurang guar masalah nyaeta sisindiran rarakitan. Sami sarang paparikan gaduh opat pada lisan mung bentena dina rarakitan mah nyaeta aya sakecap atawa 2 kecap anu dibalikan deui. Kecap dina baris kahiji aya dibalikan deui dina baris katilu. Atawa dina baris dina baris kadua dibalikan deui dina baris kaopat. Oge aya oge anu dibalikan deui sakecap atawa 2 kecap dina baris kahiji sareng kadua dibalikan deui dina baris katilu sareng kaopat. Eta namina rarakitan atawa wawangsalan. Ieu mah ringkes pisan nyaeta sisindiran anu ngabogaan 2 padalisan atawa 2 baris. Baris kahiji cangkang, baris kaduana mangrupakeun besi. Kumaha tuh cenah Abah contona ieu salah sawios contoh sisindiran rarakitan. Sapanjang jalan soreang teu weleh di aspalan. Eta eusina cangkangna. Sapanjang acan kasorang teu weleh di pikiran. Tuh aya kecap anu dibalikan di mana anu dibalikan dina Abah baris kahiji aya kecap sapanjang. Baris katilu aya kecap sapanjang. Nya kitu deui dina baris kadua aya kecap teu weleh. Dina baris kaopat aya kecap teu weleh oge. Nah, ieu nu tadi sebatkeun ku Abah yen sisindiran rarakitan teh aya kecap anu dibalikan deui. Sisindiran wawangsalan. Ieu mah ngan dua barisnya, ngan 2 padalisan. Hiji cangkang kadua eusi. Contoh anu gampang we daun salam disusuhun nyangakeun salam sampurasun. Eta contoh sisindiran wawangsalan. Barangkali sadayana upami ningali dina eusina sisindiran sami aya tilu. Aya sisindiran anu eusina nasehat. Papatah kamana jalan ka Jogja kaditu kapalih wetan, kamana jalan ka surga kaditu ka pangaosan. Itu kan papatah mamatahan sangkat kurang daek rajin ka pangajian ameh bisa asup jalan ka kasawarga. Aya anu eusina teh nyaeta tentang silih asih atanapi masalah asmara. Salah sawios contona cau amon di korangan malati kapipir-pipir. Aduh kuring amon sorangan manehna mah teu mikir-mikir.
Nah itu kan sisindiran jalmi anu keur gunah kusabab asmara nyata isina teh tentang silih asih. Aya deui sisindiran anu ngeunaan sesebret, ari sesebret teh heureuy aya ucing dina rantang cik sabatang. Gitu nya ditempas deui nyieun padudna kanyere hayang udud eueuh nu mere. Tah eta sesebret dina bentuk wawangsalan. Aya ogen sesebret dina bentuk-bentuk atanapi wangun-wangun anu sanesna. Barangkali sadayana urang cindekeun urang ringkaskeun ieu guarang ngeunaan sisindiran kaya nu kahiji sisindiran teh nyaeta hiji karya sastra anu mangrupakeun puisi atawa ugeran anu kawengku kus pada lisan oge ku ngang. Maksudna aya sisindiran nyaeta keur nepikeun tujuan, keur nepikeun kahayang, keur muji joge keur sagala rupa. Papasingan dina sisindiran upami nilik dina wangun sisindiran tu aya 3. Hiji aya paparikan, 2 aya rarakitan, 3 aya wawangsalan. Sedegan paminilik dina eusi sisindiran sami aya 3. Hiji sisindiran anu eusina nasihat, 2 sisindiran anu eusina silih asih atawa masalah cinta, anu katilu sisindiran anu eusina heureuy atanapi sasebret. Sakitu rupina anu tiasa kasangakeun dina guaran sisindiran, mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten anu kasuhun. Salam baktos kasadayana. Teras semangat sangkan urang naik derajat. Sampurasun, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.